digurit titis tulis binokasi nu dikurat lampah makuta mipit sari purbatisti ngalabuah purbajati pakena gawe rahayu pakeun heubeul jaya dibuana pakena kerta bener pakeun nanjeur dijuritan kitu nunatrat tina dampal hiang buni sora ngamalir kana dada Prabu Wastukancana muarana nya sang pamanah rasa kebat baranang Ratu Jayadewata nungemprai di wetan nungempur di kulon nya Sri Baduga Maharaja nunyangking wangi tikawali wawangi jatining diri Prabu Siliwangi mangadeg kadatuan Sri Bima Punta Narayana Madura Suradipati Masyeup Sang Hyang Talagarene Mahawijaya ngarumat kulubur kabuyutan ngarawat lemah Mandala adeg panceg ngaheyeuk dayeuh ngolah nagara Pajajaran ngabrak nebar dangiang Sunda Jaya di Buana Pancatengah panjang wawangi nu ngamalir sapanjang wanci ngamalir kana lemah ngamalir kana getih ngamalir kana angin ngamalir sapanjang wanci nya binokasi ngamalir ti wawangi kawawangi ahung panjang lampah dangiang Pajajaran titis tulis nu diguratkeun dina makuta diguritkeun naretes binokasi nu gumlar dikawali gumebiar di Sri Bima Punta panjang lampah di aping Kandagalante kasatiaan Jaya Perkosa pancar buana nangganan Sang Hyang Kondang Hapa kebat gencelang makuta kulubur Prabu Gesan Ulun ti Kutamaya kadayeuh luhur binokasi ngancik di Sumedang Larang ngancikna sapanjang wanci nuwangi ngancikan Prabu Siliwangi ngancikan saban getih Sunda sakan Sunda jaya di Buana Sumerep binokasi uning asi binokasi uning asi